Wah, bae. Ke mana ye? Nang omah. Ah, Si kokobrok aing ayo. Aduh. Aduh. Hei, sampean bener ora ngerti. Ngerti ayo. Caranya kepriben sih kon. Ah, minta cai ya, Bah. Hah? Si Abah ieu kitu nu ngalungkeun. Dulur nu di lembur baraya nu di kota, ayu urang sasarengan nanjerkeun budaya Sunda. Seni Sunda nu kiwari bahan para musisi, campuran seni tradisi ulah kasilih ku junti. Ih, nu agung usum halodol mah eueuh cai. Aduh, ieu can omeh jabat cepal deui. Can omeh. Jangan cai walungan di mana nya? Alah, Kepriben, Mas? Kepriben? Tingalina naon ye? Kowe kepriben kiye? Ke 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 ke. Ya orang mana? Jawa. Jawa. Jawa Tengah. Ah, pas Jawa Barat. Muncrat, Mas. Kayak jagong di sini, jagong, jagong. Ah. Pan mandi kon. Eh, tingalina tuh getihan. Kon ngomong apa sih? Ah, da orang Sunda mah kieu, urang urang orang Sunda. Aduh, wis nang omah ayo yuk. Ayo. Omah aku bae. Ke mana ye? Nang omah. Ah, Di kokobrok aing ayo. Aduh. Aduh. Hei, sampean bener ora ngerti. Ngerti ayo. Caranya kepriben sih kon. Ya balik bae weh. Yo. Ye ke mana, Mas? Pan mandi kon. Hah? Pan mandi. Bade bade ka mana? Bade ka mana? Eh, ai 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 Mas orang mana? Jawa. Ngerti Jawa. lah, sakedik sakedik. Aing ngerti. Ayo. Mas tuh. Wes Berarti ayo, ayo. Getihan, Mas. Tahu barin ayo. Nah. Kemana iya ya, Mas? Lu ngomong bae. Aduh! Oh, ayo. Baik nu kitu imbung. Itu ka mana urang? Ka Bandung. Mah ka Bandung ka belah dieu. Pokok di alamatna, mobilna di mana Da, deui. Abah mah kitu atuh. Lain da titah isuk keneh atuh tadi hudang teh. Jadi teu apal mobilna di mana. Terus Kumaha urang ayeuna? Kumaha? Tadi diuk heula ah di Istirahat dieu. heula ah capek. Bari ngadagoan bari urang tatanya ke ka barudak sugan aya nu ngaliwat. Ngadagoan saha? Iya, ngadagoan ka barudak sugan tanyakeun ke jurusanana poho deui. Geus kukulilingan Heuh, capek teh kukuliling ka ditu ka dieu. Eueuh, eueuh jelema. Nya, ke sugan anu ngaliwat ke kalau sakedeung deui mah. Alabatan di alam siluman. Pugu eta sepi pisan. Di mana atuh ieu teh? Teu nyaho di mana? Eueuh rambu-rambuna. Geus parikun paling jadi poho deui itu ieu teh ka mana ada baheula mah. Sok inget tinganan ka mana-mana teh. Heeh. Asa zaman ieu urangnya baheula. Heeh. Asa abah ieu hayang kiih. Kiih di mana? Aduh. Di Narungkun. Oh, Narungkun. Iya. Heeh, baheula kumaha ditinggalnya masih aya jelema. Heeh, gitu. Kalah nu abah. Ka mana nya ieu nu jelema Gusti nu ngaliwat eueuh rek nanyakeun jalan Coba ka hayang mana. nginum eueuh cai. Eueuh cai. Atuh bilin meuli sakalian bieu teh ngaliwatan pan pasar. Apan eueuh eueuh ieu. Eueuh lemur. Eueuh lemur. Bieu teh ka pasar heula pan memeh ka dieu teh atuh. Bah. Eh, ka manu eta atuh. Naon nu boh. Tadi mah ieu teh baheula oge eta tadi ganti heula mah jeung manu eta ngerakeun di mana atuh sok. Ka ditu weh. Ah, entong era. Bawa cai. Nya ku halodo eueuh cai, entong wakang ke tahan heula. Kunaon atuh? Ku tisu. Sekolot baheula mah kudu mawa batu nya. Mawa batu atuh mah teh ieu nepi ka Bandung. Sakuan, sakuan batu. Meulah di sakuan meureun di nya kana kutangkeun, kana kutangkeun mah teh hayang dengan batuna. Bukan aya batu ali. Ah, eueuh. Ieu dikumahakeun? Abuskeun ka nu kieu. Ulah. Kumaha? Abuskeun ka nu kieu. Ieu. Nya tah kitu. Moal hayang ngising gerang. Meureun. Kitu ke. Tah kitu kayak gerang. Sok rarasakeun ayeuna. Anggar we salah. Mulas. Encan sakedeung deui moal. Moal sakedeung deui kayak moal. Abah geuning budak baheula masuk di bura. Nya nyari beuteung jeung di bura. Tong aya wae di bubura. Ah. Atuh orang ah susila teuing kali belah. Yuk atuh leumpang deui ah. Sugan anu wawuh barudak leuweung nya. Yuk. Ta itu ku. Ieu atuh. Ayo atuh. Ieu atuh itu ku amuk. Sok buruk. Hah? Hah? Lah. Naon? Kumaha, Bah? Naon merekpek? Heeh. Yuk atuh buru lah. Ka mana? Kali itu kawahangan neangan. Ieu teu pengan ta beuteung bisi bisi ngatrot. Hayu. Akon. Ah, akon kumaha tuh. Ngewa kudu diakon. Ah, Bah atuh. Moal yuk kawahangan ayeuna ge. Eh, buru, buru, ayo buru. Buru. Ese, ese. Kababayan. Ayo, ayo. Iya, Abah. Eh, di kitu tah. Saya ngaleng. Ku ieu, ku ieu, ieu. Saya ngaleng ka, Abah. 6, 6, 6, era 6. 6. Bah. 6. Abah basah. Basah, ayo buru atuh, ah, buru sok. Ka mana? Kawahangan atawa ka WC ieu neangan heula. Di mana? Di belah ditu tuh aya tuh. Urang nanyakeun. Sok buru rek modal mah atuh kitu. Tuh belah ditu tuh. Belah ditu tuh. Ngaribuhkeun wae goblok pamajikan. Dagoan di dinya. Sok buru di noong. Kada wah nunutan. Moal. Sok buru dinya cicing. Kapan pamajikan ngaribuhkeun. Heula tuh ih cepol. Cepol naonnya eta? Teuing atuh hese. Buru adannya. Ke heula can kaluar. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Ke heula ih. Sok buru. Ke heula. Tunuh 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 ya. Kadagoan bisa jelema. Moal sok. Gusti pamajikan haresa jeung geus adan di teh lah kalah tunuh kieu. Deuh. Tunutan ah. Ieu eueuh cai kumaha nya. Aduh, astagfirullahaladzim. Ah. Minta cai Abah. Eh. Si Abah ieu kitu nu ngalungkeun. Kebeneran. Ah moal mah meureun nya. Kumaha ieu? Kumaha ieu? We ah sama hina we. Buru. Ya. Terus Abah? Sok buru nih harese atuh. Abah tulungan atuh. Kade kade kade. Buru ah. Abah teh tadi di dinya. Tadi pada ragoan. Ah, Bukan eueuh. Yuk, bro ngaruhna. Ngaruhna naon, ngaruhna. Ayo ah. Mobil. Barudak nu neangannya kacida teuing. Teu nyaah ka kolot. Di papatahan. Tanyakeun ka saha atuh? Sok nanyakeun tuh ka ditu tuh. Ka kumaha tanya kumaha. Neng ai jalan pakota ka mana? Ka palih ditu. Ka palih ditu. Nuhun, nuhun. Ieu barudak nari ngaku. Aduh ka mana? Oh, assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam, bari ka mana? Bade milari Abah ieu teh manawi terang gitu. Abah? Abah abi ka mana nya? Abah nu mana nya da seueur Abah. Abah nu mana? Mau terang atuh nya. Terang ka emak abi tuh. Emak, nu mana di mana? Wih, ti bumina teh nganggo kabaya hijau. Terus abah mah nganggo acuk hideung nya. Hideung siga akang gitu. Tapi nyana kantong nu kakunan deui si abah di. Oh, atuh. Ari Neng salarana bade ka mana ieu? Bade milari Abah sareng emak abi. Wah, tos atuh. Ya Allah, cari Tadi lo cari keluar. Merek naroskeun mah jeung Abah. Nya nu mana mah nya? Da moal apa da pernah amang keten aa atuh. Nya teras bade kumaha? Ya abi teh bade naroskeun kitu. Ya atuh nyarios teh. Eta aya hilut ke. Ih, oh wae teh. Ari tinggal enteh teh si Nyai mah da sok inget wae ka si Abah. Sok resep cai enteh jeung emak teh mun. Duka kumaha nya anak eta kantong teu araya di bumi teh. Jadi kumaha ya si Abah teh bade ka mana kitu salarasna? Meni kepo atuh naroskeun wae. Bade bade ieu bade eueuh heula. Ieu capek. Bisa tadinya teh haus. Iya, iya kaleresan aya. Iya. Ya samping cigana teh. Di mana eta teh? Aya we ieu mah. Nuhun. Nuhun apa akangnya orang akang nuhun akang. Punten. Bade naroskeun tadi abi naroskeun ka itu tapi itu gitu terang. Oh, moal terangan eta mah sanes. Hatur nuhun. Moal terangan eta mah. Ya lah. Perasaan saya akang tadi teh moal cai da. Akang di mana menit tiasaan? Aya we. Eh, sudah serinya siga sero pas sore. Aya we. Pokoknya sore ieu teh. Tah teras kumaha ieu teh? Nya bade milari Abah sareng emak. Teras atuh ari kitu mah urang sasarengan ieu urang pilarian Abah jeung mana? Ka mana? Hayu urang milari emak. Ka mana we paminyasan mah biar da aya akang atuh nah. Kah, nek Kang lalap. Ih, akang aya akang. Lapar? Oh, lapar. Di mana? Oh, mun atuh ayo we urang. Ah, ieu perut abi aduh. Urang bari bari mapa we atuh yuk. Ini disadar tuh. Di ditu sugan lah aya nu jualan eta kitu yuk. Ayo dabi tapi buka acis tuh. Iya, sekedah ayo ah. Ayo. Ayo yuk. Bah. Aduh Gusti, di kota ya Allah, mak seurang teh geus sia-sia nya teh masih anehan tuh. Alah, Gusti. Lain mah dipikir-pikir urang jadi garanangannya. Sok tingali. Nu wawuh eueuh.